Waalaikumsalam kan jawab dah. Sancan ningali videona Di like, komen, and subscribe. Dihitungnya nepi ka tilu. Hitung jang, hiji, dua, tilu. Tilu. Atasan di subscribe-na. Tong hilap. Ulah skip-skip nya nontonna. Anu anu nonton sing sarehat, sing dibere rezekina, amin. Sok mangga lajengkeun. Hatur nuhun. Hatur nuhun ya. Mau kegiatan pisan euy. Ieu aya motor titipan euy, bisa dipake. Kayaknya dipake kanyahoan ya aing lah, males aing. Mereka ditu bisa ngaya bakung keliling aing hoream anjing beungeut teh geus siga baligo kitu anjing bebeungeutan lagi. Aing ka mana euy mangkat teh supaya perjalanan nu kieu euy ngabang berantem euy di dieu mah aing lieur lah. Ah, hayu lah. Sugan menang aneh anjing ah. Duh, si Bang keliling ke mana nya? Saya pemasukan euy. Sangaleungit menghindar wae jelema teh. Ku aing geus dibantuan ngeulan jelema. Kakak ngaleungit teh. Kemana jelema teh? Kapanggih tingali ku aing. Duh. Sakaingetan si ieu si Boy euy. Si Neng Jupe teh. Saya apa euy? Asa sono gitu tah. Ah, mangkat teh lah ah. Yang si Bang keliling sekalian sugan we ambruk jeung si Neng Jupe. Kela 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 euy kela. Aing mau ka jalan bising amplop bang keliling aing siga beungeut beungeut siga baligo aing. Mending ka kebon lagi tuh nya. Bari neangan cau sugan aya cau asak. Dinya mah ngeunah ku aing daang cauna. Eh, ka kebon lah. Punten. Enggak. Duh. Anak ieu euy, siput teh. Lila tengah ada siput. Nama bakso, bakso. Oh, wah. Jadi we meuli ieu. Ah, lumayan we. Eh, ari mana? Barang dahar wae. Bikin aja teh. Ke rumah sepertumbuhan urang teh. Aya maneh beakeun meureun urang ku maneh. Ah, aing. Ieu dahareun naon deui wae? Aneh-aneh wae maneh mah dahareun teh. Teh siput, makanan laut. Maneh mah moal apal. Naon siput? Siput mah keong lain. Keong mah di sawah, ieu mah di laut. Karena siput. Itunya. Emang ge manfaatna naon yang dahareun kos kieu? Eh, enak kan keur musim ieu. Keur musim penyakit. Ieu teh meh kuat. Kuat naon? Meh kuat ka era lah. Bonduna euy. Dangdang lah tingali. Sah biasa motor mah seperti biasa di dia ye, ayeuna mah simpen parkirna. Sabab ayeuna mah bagian teh corona naik daun, loba nu di lockdown. Ayeuna mah urang dangdana biasa seperti garek ulin ka awewe. Kumaha we diakalan sugan malayar kieu mah jadi teu nyahoeun ge. Nanaon ge rek nagihan. Geus ah, ayeuna mah mangkat. Aing ngikuti mana nya euy? Ya sampe euy, takut lagi tuh nya. Ih, tapi aing kan neangan cau nya. Kuno sampe. Wah, itu aya saung tuh. Itu ya lah, nyumputna. Tah, geuning cau teh aing meunang euy. Tapi si mah cauna leutik euy. Siga bobogaan si ieu. Si ya, omen anjing si patut anjing. Tah kene euy. Ala lagi tuh nya. Ah, kau lah, cewek lah, yang anu sejen we lah. Leutik keneh. Saung teh aing ah. Nah, ieu aman nih aing nyumput ye. ngomong-ngomong loba Bang Bara, eh Bang Bara leungit. Baik ah, yang penting mah aman aing di dieu nyumput ah. Heula we aing santai heula we ah. Ai maneh eta. Tadi kerang, ayeuna cilok dahar teh. Apan aing nafsuan. Si nafsu ka dahareun, ka awewe nafsu mah. Teu da awena awewe nya kadahar euna mah. Di heula di dieu. Kan gitu. Terakhir ya cilokna euy, ulah mintanya. Ah, empek lah, sanguan, menarik sanguan. Oh, siga kamar ya. Aduh, Abi meni asa bahagia setelah 14 hari diisolasi ayeuna tiasa jalan-jalan. Komo ayeuna aya usum PPKN. Naon cenah nya? PPKM apa PPKN? Ah, PPKN. Cenah jelema ulah berkeliaran segala. Ayo namanya zaman penyakit sakedik-sakedik covid, nu nyeri beuteung covid, nu naon covid. Ayeuna mah leuwih bahaya keneh nu bersin jeung nu batuk ketimbang hitut. Ngomong-ngomong hitut, abi jadi hayang hitut ieu ah. Tapi aya jalmi henteu nya. Lamun kanyahoan abi hitut, follower abi bisi tarurun. Tapi ah hayang hitut ah. Aduh, jigana di dieu aman. Abi hayang hitut. Aduh, lumayan. Aya jalmi teu ah, sebodo teuing. Bau ieu nya, bau kebal kaduruknya. Kamu teu? Oh naon eta mah bibir deket ka irung jadi we bau. Tuh, Naon sih? saya hitutnya. Anjir. Ya urang Bau mah naon teu? Geus dahar teh lain hayang hitut, hayang sare eta mah. Eh, maneh meureun nu hitutnya. Bener maneh teu hitut? Bener urang teh hitut teh maneh. Nudu ka urang deui. Sudah we. Anak ieu meureun. Ayo lah di dieu lah, mantap. Bau. Eh, si Aa mending ngaruaskeun we abi. Eh, malah ngalamun cenah. Awas abi pada ngalewat. Asa nembe ningal. Nya abi ge nembe ningal Aa. Kenalan. Sulastri. Murah. Oh, iya. Boleh nanya bentar? Boleh. Pada naon sih? Kenapa coba Aa nanya nanya nama Neng? Terang, emang kunaon sih, A? Supaya ntar kalau ijab kabul, Iya. Aa lancar nyebutin nama Neng. Ah, si Aa mah bisa wae. Ya tuh Neng duluan ya. Ratu kedap. Naon di wae. Aa kekar. Boleh nanya lagi nggak? Iya, dari tadi juga Aa teh nanya wae naros wae ka Neng teh aya naon. Tahu nggak perbedaan motor sama Motor sama Aa kekar motor maju? Salah. Apa tuh? Salah. Kalau motor tanpa mesin nggak bisa hidup. Sama seperti Aa. Hah? Kalau nggak ada Neng, Aa nggak bisa hidup. Bang. Jelema teh meuni jangkung gede. Bau boga anak gede. Kebayang ya Allah. Wah, wah edan anjing, ih, saha euy meuni geulis-geulis kieu euy. Siga artis Korea euy, siga bidadari di surga euy. Anu turun di pasti sedot. Ih, mana bidadari sing sedotnya. Oh, pokona mah eta lah euy. Kabayang boga ieu euy, duh aing. Wah, keluar aing 2 tahun ya. Wah, selah molor ah. Wah. Lain si kebonanya bisa salah asup kebon kena bebengetan si Udin kuat hese dari yang anak coba anu lah. Itu sugan dia kersare ya jelema na ya teteh angkut ke kebon-kebon ki jelema teh sugan gelo aing sapeurkeun ah ayeuna. Ih, saung teh kok kieu. Oh, gadag ya si Udin ya molor. Ih, nyepangan porosaan nih. Aing hayang digebahkeun ieu mah ye, bebeungeutana ieu ieu mah ye. Apa? Woi. Anjing, sia anjing ngaganggu wae. Ieu sia di tayangan teh ya ka mana wae, nyumput di kebon. Eh, naon sih? Ye, naon-naon teh inget kan hutang cing lah aing hidup lah ieu. Si goblok kakak molor deui ku aing dihudangkeun teh. Eh si teh, duh, dasar aing teh tadi teh ngomong teh gak baceo sorangan kakak molor eh. Si teh ngomong jeung aing. Nya heuh jeung satu pira aku jeung curik mah di Tadi dieu. teh ngomong naon tadi teh? Aduh, aing teh tuduh Iya. saya sih ngaganggu aing tuh Tah, naon. tadi teh teh neangan maneh, Din. Heeh. Tadi teh nanyakeun ka ditu ka dieu, cenah maneh di kebon di dieu. Duh, sare di dieu naon rek hindar hutang naon. Aing mah nih, istilah di dieu si teh mana datang-datang ngagebahkeun aing keur ngimpi je jeung awewe ieu ieu. Maneh ngagebahkeun aing, ya jadi aing kahudangkeun. Ngomong lah aing mah ya aing boga jeruk dua ya sama mawa da ieu. Tah, hiji ewang aing mah ye. Ye, kemana hiji? Main lancar mayarna, sia mah da hararese, rumah hutang hese, beungeut we kitu ruksak jiga teh kokak goblok deh. Dar lah enak bro lah. Janek nyogok aing, emang aing budak peju dibere jeruk anjing. Ngeunah wae beungeut aing siga takokak anjing. Siga beungeut si alus wae bangsat, beungeut si siga cangkudu buruk oge anjing. Eh sia mah ngaledek di ku aing dibere jeruk teh. Emang ada ka fakta ieu fakta. Dar lah, dar lah, dar lah bro. Sama aya aturan nyogok ieu. Bangke. Naon jeruk sia bangun anjing. Geus dahar heula, ngeunah sok rasaan amis. Sakilona ge mahal 50.000. Ada ada. Sia mah nipu aing anjing, mana amis haseum. Siga bebeungetan sia. Tuh aing ge dak 2 kilo teh tadi ngadan we jeruk sia mah. Ah aing geus tong loba ngomong aing mah hutang-hutang bayar mana bro lah. Gila mayarna. Geus we kieu we ayeuna mah nya. Ya, kamari kan aing ngala belut, dijual, menang lah alhamdulillah ya. Geus buru lah daripada henteu teu asup-asup teuing. Lila ting tong langsung. Aing keur meuli beas tadi nama aing mah. Tah, sakieu we nya. Pira aku asa kieu sia teh aduh aing teh. Anjing belut menang 2 siki, emang 10. Aing sia mah dasar heueuh. Belut hijina gocap ku aing dijual sakitu ge. Keur mah minjem 16 melas aya bayarna bangus ah semangat. Sakitu teu dibayar bangsat, koplok sia mah. Ah jor. Dasar bangsat, koplok anjing aing menang capek-capek ngurek aing eta menang heseng menang duit. Nyaho wae di bank ieu bank keliling teh gobloknya di saha sih? Aing geus nyumput buni kieu. Geus pake jurus halimun aing teh ieu teh bangsat anjing. Lah keneangan deui lah. Paling cau wae gitu nya paling jual. Bisa aya mah tah. Ieu di aing kene ke jelema tiluan ieu. Aing amplop wayahna we ya. Lumayan euy, menang 100 si Udin. Asik. Aduh, aing mah aya buta di aing mah. Kira aku rek cokot di kemana enak? Keur mah aing can mayar dih. Duh anjieun aing euy. Kebenaran. Gede. Naon ah? Ngomong tadi ngomong nanaon ah? Bener tuh ngomong nanaon. Aslina. Tah beungeut tiga alien kitu anjing siga babang keur isuk. Eta aja tadi. Can naon ah? Ye. Eueuh atuh bener sok eueuh bener eueuh sok. Bukan aing teh ningali. Wae di. Ya, ah, geus nya, jelas nya ipas tong eta deui nya. Eta geus ipas tah kita, tong eta deui. Ya, nya. Anjing ngan sakieu. Goblok. Aing nagih we loba. Mere jatah ngan sakieu.